Bismillahirrahmanirrahim. Bapak dan Ibu yang teteh sayang, dalam kesempatan yang indah ini, izinkan teteh memohon maaf atas segala dosa dan kesalahan yang pernah teteh lakukan. Sampai saat ini, teteh belum bisa membalas semua kebaikan dan kasih sayang mama dan papa. Mama dan papa yang teteh sayangi, yang teteh cintai, berjuta terima kasih saya teteh ucapkan. Mama dan papa yang teteh hormati, teteh mohon doa dan restu untuk menikah dengan laki-laki pilihan teteh. Semoga dapat menjadi iman yang baik untuk teteh. Doakan rumah tangga yang akan teteh jalani ada dalam rahmat dan ridho Allah SWT. Teteh, mama sama bapak mendoakan mudah-mudahan bahagia hidup rumah tanggana, bahagia dunia akhirat, selamat dunia akhirat. Bapak sareng mama ridho lillahi ta'ala hidup nikah ini. Mutiara anaking alhamdulillah wa syukurillah ibu ramah hidup parantos ridho lillahi ta'ala ngelepaskan hidup cengkat anaking gabruk aranjena duaan amitan kainung bapak hidup gelis Gusti juuhna cisoca ibu ramah hidup dangat ayeuna mutiara cisoca kadedeh jengkanya nu jadi indung jeng bapak anu bakal mukakeun lawang kabagjaan keur anjeun anjeunna teu wasa kedal carita ukur gubragna kecap cisoca braljungjunan geramiang dihampura pisan sawangsulna neng mutiara kedah ngahapunten ibu ramah hidup pilih anjeunna kirang hati ngadidik ngawarah ka anjeun geus pilih aya kahoyong-kahoyong neng mutiara dugi kadanget ayeuna teu acan kacumponan ku ibu ramah hidup hapunten ibu ramah hidup gelis tapi neng sing yakin teu aya anu leuwih nyaah di alam dunya iwal tinu jadi indung jeung bapak amparkeun anduk alit kelir bodas dina pangkonan hidup lajang diangkat dampal sampean ibu hidup ditanggehkeun kana pangkonan hidup sok usapan ku neng bari inget-inget dosa neng ayeuna bade ngawasuh dampal sampean tuang ibu syariatna bade ngawasuh ku cai tapi hakikatna mak neng meresihan getih anu duka sakumaha ngabayabah waktu ngalahirkeun neng meresihan sagala rupi kokotor waktu anjeunna ngalahirkeun neng bari taubat ke Allah tina sagala rupi dosa kanu jadi induk istighfar tilu wangsulan menta hampura kazat Allah maha nu ghafurur rahim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allah maha ghafurur rahim. Allah pasti ngahampura ka anjeun gelis wasuh dampal sampean ibu hidup ibu popon tiisna ieu cai doa sing janten landong kanggo salira dina sagala rupi ka sedih ka peurih ka nyeri ka capek salami 24 tahun nyareng ngandeng mutiara dugi kadanget ayeuna mugia salira panjang yuswa sehat
tiasa nyarengan tuang putri balayar bagja rumah tangga. Kanggo urang sadayana nyaksian ieu acara ieu pangemut-ngemut kanggo urang ibu. Luyu sareng keterangan Quran surat Al-Isra oge surat Luqman ayat 14. Anis kurli wali-wali daya urang kena syukur ke Allah, tapi oge kena syukur kanu jadi indung jeung bapa. Kedah sae kanu janten ibu jeung bapa. Sengitan dampal sampean ibu hidup. Tah neng oge sing bisa nyengitan keluarga, sing bisa mawa diri gelis, sing bisa ngajaga kehormatan, sing bisa ngangkat harkat derajat indung jeung bapa, sing bisa ngamuliakeun indung jeung bapa gelis. Mi hape ceuli jeung panon sarengkak sapari polah omat kudu dipikir dibawang dibulak-balik sangkan salamet kahirupan urang dunia akhirat. Simpen deui dampal sampean ibu hidup. Kalayan pinuh ku gede rasa rumasa gubrakeun mastaka hidup dina pangkonan ibu hidup. Nyaluh mundut tu anak mangga ditiup dijampe dician. Hapunten Bu, 24 tahun Nisa ukur ngarepotkeun ka ibu. 24 tahun teu acan aya belana ka ibu. Nuhun pisan. Ibu parantos sakitu hesekna, ibu parantos sakitu capekna ngagengkeun anjeun. Gabruk ibu nagelis, tangkep ibu nagelis. Ngaharewas dina cepil ibu hidup tetehnya ka ibu. Teteh dedeh ka ibu. Doakeun ibu hidup sing panjang yuswa gelis. Bayangkeun saupami anjeunna parantos teu aya di kieuna hidup rek pentah hampura ka saha. Rek ngagabruk saha, ukur bisa ngagabruk tutunggul, ukur bisa ziarah kubur. Karasa ku abdi pribadi pati nyerina teu geus teu aya indung. Hidup mah aya keneh sok pentah hampurana, pentah doana gelis. Tangkep sabelah deui ibu hidup. Taarna neng dicium ku ibu. Alhamdulillah. Anaki didoakeun hidup sing bagja. Ridho lillahi ta'ala mama ngalepaskeun hidup. Cekap gelis ngageser ka tuang rama karena anukna teu sambarangan, teu bulau atanapi hejo, tapi koneng. Margi koneng lambang kamuliaan, lambang keagungan. Diwasu dampal sampean ramah hidup buktos bakti hidup kanu jadi bapa. Dampal sampean ieu anaki anu tihot hat. Dug hulu pet nyawa poho di kacape, poho di kanyeri. Ayahandamu adalah orang yang sangat luar biasa. Menjadi kepala keluarga yang sangat bertanggung jawab untukmu sayang. Disengitan dampal sampean ramah hidup anak king gelis. Sakali deui neng mutiara anu soleha. Hidup sing bisa ngajaga diri, sing bisa ngajaga kehormatan, sing bisa ngangkat harkat darajat kulawarga, sing bisa mukakeun lawang sorga kanggo ibu ramah hidup ku kasolehan hidup. Indung mah teu kudu dibere harta, bapa pon kitu deui. Cekap ningali hidup runtut raut jeung caroge hidup geus jadi kabagjaan keur nu jadi kolot. Ni hape ibadah sing taat insyaallah berkah salamet nyarengan. Simpen deui dampal sampean. Gubrakeun mastaka hidup kana pangkonan ramah hidup. Sok nyaluh munut doana geulis. Duh anak jimat apa Dedeh teuing mutiara jimat bapa harapan bapa didoakeun geulis sing bagja hampura bapa bisi aya kakurang hampura ibu ramah hidup geus cengkat anaki tangkeun. Alhamdulillah hirobil alamin. Mutiara anak bapak sayang didoakeun hidup sing bagja, tuturkeun anu jadi salaki, hormat nyaah dedeh ke anjeunna. Bapak ridho ditinggalkeun ku hidup, bapak ikhlas
geras seorang kehidupan rumah tangga kalian pinuh ku rasa syukur ke Allah ku bapak jeung ku mamah didoakeun tangkep sabelah deui ibu hidup kaayang hidup gelis kaayang hidup mundut doa anak-anak ka sepuh-sepuh hidup palih dieu mangga Alhamdulillah eyang hidup aya kene karai hidup jeung dulur patuturun sirah wah sok aya wae pacogregan silih baeudan silih herengan silih pasehaan tapi aya nama hidup geus pada jaluk juk jangkung geulis kudu silih belaan sing runtut raut jeung dulur sing akur sing nyaah kanu jadi indung jeung bapa mangga dipapai ka palih dia geulis ibu kali bapa sepuh wargi sadayana hapunten anu kasuhun Neng Mutiara tetiasa ngadeges ka sadayana kok sokomo ka ibu-ibu anu aya di luar hatur punten pisan simkuring ngawakilan jirim jinisna Neng Mutiara saupami anjeuna kantos gaduh lepat ka bapak kali ibu bapak kantos kabetrik ati kasigeng manah ku cariosan Neng Mutiara anu matak nyentuk kana manah urang silih lubarkeun hapunten Neng Mutiara di luhur sahibas rambut di handap sahibas dampal hapunten anu kasuhun ulah janten gantar kakaitan ulah janten kaawonan ulah janten hahalang lungsurna rahmat Allah kamu anjeuna hapunten Neng Mutiara bapak kali ibu sakulawargi anu sumping danget ayeuna hapunten anu kasuhun ibu popon sareng bapak nang mangalungsur munjung sinmah katuang ibu mundut doana ti anjeuna ibu bade gaduh maksad saki ageungna mugia aya dina karidoan tuang ibu sareng tuang rama